rahanya. Manehna teh ngalangkang wae dina pikiran. Pan istri mah kedah pinten hidup dosia. Naon wae anu kasorang dina rumah tanggana disimpan di penggeran rambutna. Kang Lora. Iya, ayah nu ngintun serat. Sartosna mah istri. Rencangan bapak. Mami terkenal. Kunaunnya? Ari awewe masuk di kukuntit ku rasa salah. Perantos ngadudut pun bapak, sarung pun anak. Itu oke perang lantaran kun abdi kelingkan sama abdina. Tapi ayah nama abdi tengis ngemiti poho karena rupanya. Sakye gelis mak. Tepantes teuing upami ukur calik di dia mak. Nyinana teh kantos bogoh kapa megat sanes. Abang, abdi teh asa dicuncurikan. Piraku ari terus ngabohongan diri sorangan mah pan. Nah, urang teh bet kudu kieu atunan. Akan elat giberan mah. Kunaon meninggalkeun?